Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fahuwal muhtadi wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. I'lamu annallaha syadidul iqab wa annallaha ghafurur rahim. Sadaqallahul azim. Amma ba'd. Hadirin sidang Jumat undangan Allah Subhanahu wa taala. Tipayun hayurang panjatkeun puji sareng syukur ka Zat Maha Ghafur. Alhamdulillah kalayan kudrah sareng iradah mantena. Dugi kawancit ayeuna urang masihkeun paparinan kesempatan hirup. Ku urang tiasa ngamanfaatkeun tina sesa kahirupan urang. Pikeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala ku jalaran ibadah Jumat. Mudah-mudahan hadirna urang sadaya majelis tiasa ningkatkeun keimanan oge katakwaan urang ka Allah Subhanahu wa taala. Amin. Hadirin ihwatu iman rahimakumullah. Dina Quran surat Al-Maidah ayat ke-88 Allah Subhanahu wa taala ngadawuh, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. I'lamu annallaha syadidul iqab wa annallaha ghafurur rahim. Pihartoseun eta ayat, i'lamu jeung kanyahokeun ku aranjeun annallaha saestuna Allah syadidul iqab katsida berat hukumanana wa annallaha oge saestuna Allah ghafurun maha pangampura rahimun maasih. Ilamu ketahuilah oleh kalian annallaha sesungguhnya Allah syadidul iqab begitu berat hukumannya, wa annallaha dan sesungguhnya Allah ghafurur rahim maha pengampun lagi maha penyayang. Hadirin ihwatu iman rahimakumullah. Nalika urang maos eta ayat oge memahami secara sepintas tina terjemah per kalimat per huruf tina eta ayat, seolah-olah aya dua kalimat anu kontradiktif bertentangan, hiji sifat hiji perilaku anu bertolak belakang sareng zat anu maha sampurna Allah Subhanahu wa taala. Anu mana cobi Pak hadirin ihwatu iman. Allah nguningatkeun dirina annallaha ghafurur rahim, saestuna Allah maha pangampura oge maha asih. Anu kadua annallaha syadidul iqab, saestuna Allah katsida berat hukumanana. Pami urang ningali dina surat Al-Baqarah ayat ke-165. Allah Subhanahu wa taala ngadawuh, walau yaral ladzina zalamu id yarawnal azaba annal quwwata lillahi jami'a wa annallaha syadidul azab. Lamun maheug jalma-jalma dalorim, jalma-jalma daloraka nempok ningali kana siksa sene neraka, kana neraka. Annal quwwata lillahi jami'a, saestuna ieu kekuatan milik Allah sadayana. Naon maksudna? Nalika maranehna ningali ngarasakeun tina bentuk hukuman siksaan azab engke di akhirat ya, ternyata dibanding-banding jeung nu karasakeun ku manehna waktu hirup di dunia ya, teu sabaraha gitulah. Katsida berat, katsida bangetna hukuman atanapi siksaan nu ku maranehna dirasakeun.
wa annallaha syadidul azab, tah seperti gitulah Allah nyiksa jalma-jalma dalam neraka ku hukuman ku siksa nu kacida beratna. Tah dua kontradiktif atau dua kalimat anu secara sepintas siga kontradiktif. Nalika Allah ngagaduhan sifat pangampura, nalika Allah ngagaduhan sifatnya kanu jadi makhlukna manusia, tapi bet kunaon Allah ngahukum jalma manusia ku hukuman anu kacida beratna. Cina maha pangampura, cina maha ampun, cina maha pemaaf. Kalau memang Allah subhanahu wa ta'ala maha pemaaf, maha pengampun, maha pemurah, tentu tak akan ada orang-orang yang disiksa dalam neraka. Mual aya jalma-jalma dalam neraka atau mual aya jalma-jalma asup kana neraka. Nah, ya. Secara sepintas tina pangemut urang ilmu urang nu deet keneh tina maksad tujuan Allah subhanahu wa ta'ala ngahukum hamba-hambana manusia ku hukuman anu kacida berat. Nah leres seperti gitu ya, sataacan simkuring urang sana gali berdasarkan dalil-dalil ayat-ayat Al-Quran. Urang ibaratkan sebuah contoh, aya dua sifat, aya dua sikap nu bakal dicanak ku hiji jalmi nalika eta jalmi menang bentuk penganiayaan kazoliman ti jalmi anu lain. Si A ditenggel ku si B, maka bakal aya dua sikap tindakan si A ka si B. Naon nu kahiji males seperti anu dilakukan ku si B ka si A. Lamun tenggel deui nyiwit deui maehan paehan deui. Tah eta disebatna al-qisasu ya. Al-iqabu ay al-qisasu ay al-hizyu, melakukan dengan perlakuan yang sama. Boleh tidak? Boleh. Dan itu bukan satu kesalahan, bukan dosa ketika seseorang melakukan tindakan yang sama. Anu teu meunang mah melawi ngaluwihan wates, melebihi batas, nyiwit kalaka ditenggel nenggel kalaka dipaehan, eta mah sanes kisos zolim. Anu kadua bakal dicanak kusi anaon lain males tapi ngahampura memaafkan apa yang telah dilakukan si B pada dirinya. Kenapa? Tidak ingin mengotori dirinya dengan perlakuan yang sama. Tah kitu sami Allah subhanahu wa ta'ala okay. Nalika Allah ngahukum jalma-jalma diasupkeun kana neraka, bukan serta merta Allah benci murka eta ka eta jalma, tapi sebagai bentuk tina rasa keadilan. Ya, Pak. Adil tidak kalau ada orang berdosa dihukum? Ya. Adil tidak kalau ada orang melakukan kesalahan dihukum? Yaitu yang disebut dengan al-qisas sebagai bentuk keadilan, dan keadilan itu hanya memang milik Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab dirasa tidak akan ada rasa keadilan kalau orang-orang yang berdosa jalma-jalma daloraka teu dihukum ya. Hi'a rajin ibadah, rajin sodako, bisa berbuat kebaikan, menjaga lisannya. Si B tara ngajaga lisana, tak taat kana parentana, justru ngalanggar kana larangan-larangan Allah subhanahu wa ta'ala. Nanti ujungna nalika manehna ngahadap ka Allah, si A jeung si B teu meunang hukuman, teu meunang balasan. Tangtos itu suatu perbuatan yang tidak adil ya Pak. Lah kernaon ibadah dan kege moal dihukum menang pahala, kernaon atuh nahan-nahan dosa dan kege moal disiksa ya. Tapi sebagai bentuk rasa keadilan, setiap kebaikan akan dibalas dengan kebaikan surga, setiap keburukan dosa akan dibalas dengan neraka ya. Sami ya Pak di dunia oke. Seorang bos, seorang manajer tidak akan memperlakukan karyawannya yang sama. Bagaimana ketika si A rajin atau datang paling awal ketika dia mau bekerja ya? Pasti ada tingkatannya, pasti ada reward yang berbeda, gaji ataupun hadiah ataupun apa penghargaannya muasami. Nah itulah ya, siklus tina kahirupan. Nalika Allah ngahukum sebagai bentuk tina rasa keadilan, tapi Allah tidak serta merta ingin menghukum lain hayang nyiksa jalma. Da Allah nyiptakeun manusia ke alam dunia lain hayang ngasupkeun kana neraka nya. Tapi kunaon aya akibat hukum tah ieu. Konsekuensi hukum disebut hukuman, disebat hukuman.
tapi itu adalah sebagai sebuah tindakan perilaku pelanggaran anu tos dilakukan ku manusia ku hambana. Margi aya hukum, aya hukuman. Hukuman itu adalah akibat dari seseorang melanggar hukum, aturan-aturan, boh aturan manusia atau aturan Allah Subhanahu wa ta'ala. Contohlah aturan manusia ketika Satlantas, satuan kepolisian lalu lintas membuat aturan dalam berkendara. Ketika membawa kendaraan harus punya SIM, ya, harus bawa SIM, harus bawa STNK, harus memakai helm sebagai penjaga keselamatan dirinya. Tiba-tiba polisi nilang, ya, Anda telah melanggar undang-undang, pasal ini, harus membayar denda. Cik urang, erek nyalahkan polisi, erek nyalahkan diri urang. Kan kurang urang mah mencerminkan kana diri, teningali kana diri, ya. Maka nalika Allah ngahukum seolah-olah naon dosa urang, padahal dosa urang bener-bener geus aya catatana, buku catatana pelanggaranana, ya. Nah gitulah manusia. Nalika manusia ngalanggar aturan-aturan hukum, maka dia berhak akan mendapatkan hukuman. Nalika manusia berbuat kebaikan, dia juga akan mendapatkan balasan yang setimpal. Nah itulah. Maka nalika Allah Subhanahu wa ta'ala nyebatkeun dirina Maha Pengampun, Maha Penyayang, nalika Allah ngahukum jalma-jalma ku hukum anu kacida beratna, ku adab anu kacida beratna, lain Allah benci, lain Allah murka, lain Allah teu narima tobatna, tapi memang Allah sudah memberikan kesempatan ke jalma-jalma nu hayang tobat, ingin memperbaiki diri, Allah masih membukakan pintu maafna. Da fitrahna manusia, Allah nyiptakeun manusia, Allah nyiptakeun surga jeung neraka. Moal aya cek fitrahna, cek dalil ogenya, jalma dilahirkeun ka alam dunia pinarakaeun pi surgaeun teu aya. Tapi nalika Allah nyiptakeun eta jalma sadayana pi hadeun, pi pintereun, pi surgaeun, pi salameteun. Tapi nalika didinya aya aturan-aturan ke manusia sebagai khalifah, ngalanggar tina larangan-larangan Allah Subhanahu wa ta'ala atau perintah Allah Subhanahu wa ta'ala, maka berlakulah konsekuensi. Kullu ummati yadkhuluna jannah, setiap umat manusia pasti bakal asup kana surga illa man aba. Tuh ternyata loba keneh jalma nu embungeun, loba keneh jalma anu ngalanggar tina aturan-aturan Allah Subhanahu wa ta'ala teu nyontoh kana rasulna, maka engke bakal katingali kunaon bet loba jalma nu jadi pangeussi neraka. Jadi lain hartosna kenaon atunya Allah nyiptakeun jalma arek asup kana neraka mah. Tidak ada manusia yang akan celaka sebenarnya. Tidak ada manusia yang bodoh, tidak ada manusia yang terjerumus pada kehinaan, tapi diri manusialah, diri kitalah sendiri yang telah menjerumuskan pada kehinaan itu. Innallaha la yadlimun nasa walakinnan nasa anfusahum yadlimun. Allah tidak akan pernah berbuat dolim, menganiaya terhadap makhluknya, hambanya manusia, tapi manusialah yang telah mendolim dirinya sendiri. Kunaon bet Adam dikaluarkeun ti surga? Nah Allah teresepeun Adam cicing di surga, uskun anta wa zawjukal jannah, sanes. Tapi ketika Allah memberikan kenikmatan, di situ ada aturan-aturan, wala taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadz zalimin. Awas, ada rambu-rambu. Ketika melakukan ini maka akan mendapatkan seperti itu. Ketika melanggar seperti itu maka akan ada konsekuensi seperti itu. Tapi ternyata Adam sendiri telah melanggar aturan-aturan yang telah ditetapkan oleh Allah sampai Adam dikeluarkan dari surga. Bukan berarti Allah melanggar janjinya, bukan Allah benci pada Adam. Nah itulah yang disebut dengan ghafurun ataupun syadidul iqab. Barakallahu li wa lakum. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Dalam sebuah hadis, dina hiji hadis salah satu hadis Rasulullah sallallahu ngadawuh, lamma khalaqallahu khalqa kataballahu fi kitab wa huwa indal arsy inna rahmati taglibu godobi. Nalika Allah nyiptakeun makhlukna,
khususna manusia. Kataballahu fi kitab, Allah tos nyatet keur eta jalma dina kitab, dina buku catatanana. Catatan apa? Catatan kebaikan-kebaikannya. Dan buku itu wa huwa indal ars, buku itu tersimpan di sisi ars, di atas ars. Kata Allah, surah Allah Subhanahu wa taala, inna rahmati taglibu godobi, saestuna rahmat kaula, kanyaah kaula, pangampura kaula bisa ngelehkeun tina murka kaula. Jadi pami Allah, pami urang ningali kana makna atanapi asmaul husna nu 88. Asmaul husna, nama-nama yang baik. Naon dimaksud asmaul husna, nama-nama yang baik? Bukan hanya sekedar nama atau sebutannya yang baik, tapi memang sifat sareng perilaku sesuai dengan nama yang ditetapkannya. Benten jeung urang aya namina Hasan tapi kalakuanna siga teu Hasannya. Namana soleh tapi budakna teu soleh. Jadi kadang nama jeung perbuatanna bertolak belakang, tapi Allah mah henteu. Ketika Ghafurun, Rahimun, Tawwabun, Al-Afuun, Al-Basit, ketika Allah memiliki nama-nama itu, maka akan sesuai perilaku dan perbuatannya. Teu aya Pak hadirin ihwatu iman, cobi tingali nama-nama Allah disebut namina Allah murka atau memiliki sifat murka, benci, kan itu mah jelas ya Pak. Sanes asmaul husna, nama yang buruk tidak ada ya, moal aya. Maka nalika aya konsekuensi hukum Allah memberikan hukuman, Allah murka ka hiji kaum ya. Pabau bi godobin ala godob. Nah, seperti Quran surat Al-Baqarah, Allah murka ka kaum Bani Israel. Sabada marena teu iman ka Nabi Isa oge teu iman ka Nabi Muhammad, teu iman ka Nabi Musa, teu iman ka Nabi Isa, nepi ka Allah murka. Nah eta sifat Allah sebut murka kanu jadi kaum Bani Israel henteu. Ya. Sakumaha badagna lobana dosa manusia tuh nu dilakukeun ku kaum Bani Israel, Allah masih memberikan kesempatan ka maranehna pikeun naon? Pikeun iman. Diutus Nabi Musa teu iman, diutus Nabi Sulaiman teu iman, diutus Nabi dugi ka Nabi Isa alaihissalam teu iman keneh ka Nabi Isa, coba diutus ku nabi anu berbeda tina silsilahna Nabi Muhammad komo deui. Maka surah Allah Subhanahu wa taala, inna rahmati taglibu godobi, menandakan apa? Rahmat kanyaah pangampura Allah Subhanahu wa taala leuwih luas tibatan kabenci murka Allah Subhanahu wa taala. Sakumaha luasna, sakumaha luasna rahmat Allah Subhanahu wa taala. Dina salah saweus hadis, Allah ngagaduhan 100 rahmat, Allah ngagaduhan 100 kanyaah. 88 rahmat disimpen engke di akhirat, anu hiji dipaparinkeun ka dunia pikeun diparebutkeun ku sadaya makhlukna. Seorang ibu bisa menyusui anaknya sampai menyayangi anaknya. Seekor burung bisa mencari makanan untuk anak yang kelaparan. Seekor kuda yang melahirkan anaknya sampai dia berhati-hati untuk melangkah. Kunaon? Sieun nincak anakna. Sagalak-galakna mau moal aya mau nu ngadahar anakna. Tah eta teh kanyaah makhluk kanu jadi makhlukna ka sesamakna. Pamisaur Rasulullah nalika Rasulullah nuju ngantosan para tawanan, aya hiji ibu-ibu nu ngantosan kalengitan budak leutik orokna. Nalika eta ibu-ibu ningali tina tawanan aya budak orokna, terus eta ibu-ibu ngagabrug budakna terus nyusuan nangkep ka eta budakna. Maka Rasulullah ngadawuh ka para sahabat, "Hei sahabat, tingalikeun ku anjeun. Tuh bentukannya seorang ibu pada anaknya. Cik kira-kira eta si ibu daekeun moal ngalungkeun budakna kana durukan seuneu nu ngagedur. Oh, kantos moal. Tah eta teh kanyaah indung kanu jadi budakna, kanyaah makhluk kanu jadi makhlukna ka sesamana." Rahmat Allah langkung teh kitu. Eta ngan hiji rahmat. Maka sakumaha badagna dosa manusia tong putus asa tina rahmat Allah. Ya. Sakumaha gedena dosa manusia ada keinginan untuk memperbaiki diri, bertobat ke Allah, Allah moal ngahalangan. Tuh aya jalma nu maehan 100 jalma tobat ke Allah jadi ahli surga. Tuh geuning aya pejina
ngan saukur mere naon, mere nginum ka anjing anu kahausan jadi ahli surga. Nandakeun naon? Allah tidak ingin menghukum hambanya. Ketika manusia kita masih diberikan kesempatan hidup, yuk jadikan hidup kita untuk memperbaiki diri lebih baik lagi. Ketika kita memang banyak dosa, jangan putus asa dari rahmat Allah, dari maghfirah Allah. Terus kita bertobat memohon ampun pada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ini sebagai ilmu anu bermanfaat oge taukid kangge urang sadayana supaya urang dijantenkeun jalmi-jalmi anu memang tidak putus asa. La tayasu mir rahmatillah. Kalian jangan putus asa dari rahmat Allah. Naon sababna? Sabab keputusasaan itu adalah hanya milik orang-orang kafir, hanya milik orang-orang zalim. Orang-orang yang beriman akan terus memohon ampun dan terus berharap untuk mendapatkan rahmatnya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.